Wah, bangsat John, urang kakepung John. Heuh, gara-gara sia da nya cek aing ge tong naik lift sia mah bedegong mun lewat tangga mah tadi moal kakepung meureun sirit sia teh. Capek John turun tangga mah tuh. Cek sia aya nu ngepel cenah tadi. To, to, to. Kumaha kondisi di lantai hiji, to? Wah, parah John. Opat sekuat TPP geus siapa yang ngabedil kade? Anjing lobaan. Gela gela. Hah? Aya bapak si Ajo anjing. Hah? Apa lentisanya? Jo, aya bapak sia tangkurak di handap. Hah? Nah, ada tadi bejaan ku aing ah. John, John, si Ajo nyen status WA tolol anjing, tak dengekeun geura ku sia. Halo guys, hari ini kita bakal ngerampok bank guys. Duh, sia Jo aya aya wae lah dibedil ku aing dalam mun lain babaturan aing lah. Ah, terus enak kumaha tuh John? Mana bom dieukeun? Iya. Ieu dengekeun, engke pas geus ka lantai hiji sampe melipna muka lahan gagantel bomna. Tah pas geus muka langsung alungkeun ka hareup, ngerti teu sia? Ulah pas buka karek di lahan sia, awas sia. Heeh. Nah, siap Jo. Ayeuna lahan. Mati lampu John. Wah, ban truk ngabeledug, Cok.